Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kapetir jalana leur kamakam jalana sempit anu hadir maniseur nu ngajawab salam maniseuti. Daun salam daun tales katingali ibu-ibu ngajawab salamna rada leuleus ya. Kahade ta daun talesna ulah dicampuran ku kentang leuleusna teh orang Cikandang keur ngemutan hut. Bilih nu hadir garadu sametan cing kabalayar. Nu amina kenceng rada gede hutangna. Alhamdulillah. Coba eta gede hutang alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi amantu billah. Bismillahi takhassantu billah. Bismillahi la haula wala quwwata illa billah. Alhamdulillahilladzi ahalan nikah wa nadaba ilahi wa harrama syifah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu wa khairul bariyah. Allahumma fasali wa salim wa barik ala dhatil mukammalati wa rahmatil munazzalah. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa nabiyina Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa ma'walah ay wa man tabi'ahu dahu ila yaumil qiyamah amma ba'du. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. وَقُلْنَا يَا آدَمُ اسْكُنْ أَنْتَ وَزَوْجُكَ الْجَنَّةَ. Ya tiluan nu ngajawab lagi. Al ayah etamimil ayah. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam arbaun min sa'adatil mar'i al hadis ila akhiril hadis. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasul habibun nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minasyahidina wa syakirin walhamdulillahi rabbil. Satacan simkuring ngeraskeun, simkuring nyuhunkeun doa heula ti jamaah sadayana. Fatihah sakali mugia dina dangat ayeuna simkuring sing dikiatkeun ceramah di dieu, amin. Tos tilu dinten umi simkuring teh nuju kirang sehat. Harus nama dirawat ngan maksakeun balik wae simkuring teh da keukeuh sabab geus janji ka nu hajat. Hayu datang pan wingi butuh ieu teh. Nya bunya doakeun ieu mantak kaluar kesang teh lain kesang hareudang ieu kesang tiis. Makana mun ceramahna loba rada seueuran calik hapunten. Hayu simkuring mah tos niat hayu hirup keneh mah bakal datang. Mun teu damang teu datang, kadang-kadang masyarakat menyebutna ah geuna lain teu datang gering mudah-mudahan ka mana bua mudah kitu kenanya. Mudah-mudahan Fatihah ti jamaah sadayana ngajadikeun doa pikeun sim kuring landung pikeun sim kuring malah mandat disehatkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tak itu jamaah sadayana ieu nuju kirang sehat. Malah kamari ge dinten Salasa simkuring geus berangkat ka Bandara Cengkareng Soekarno Hatta rek meuli tiket pesawat jang ceramah ka Surabaya dibatalkeun. Da weunu manggil di Surabaya na. Atuh rek naon meuli tiket jauh-jauh ka ditu ge nyabunya. Alhamdulillah
Sim kuring lamun teu ngahargaan ka Kang Ustad Aang Sukma, ayeuna sim kuring salah jadwal kedahna ngaos teh di Indramayu. Ngan ku sabab di Indramayu teh aya acara gitu. Tah jadi ka dieu nu geus jelas aya acaranya. Alhamdulillah. Kahatur ti payun kersana pemandu waktu penata acara nu kuji sim kuring dipihormat sohibul auqot. Kersana dulur urang sadayana, guru urang sadayana, urang doakeun mugia anjeunna sing tambih-tambih kaberkahan ti Allah Subhanahu wa taala. Hadrotil mukarromin, para alimil ulama, para kiai, para ajengan, para asatid wal asatidah. Sadayana hormaten sim kuring lil khusus kersana guru sim kuring Bapak Kiai Haji Tatang, pengurus pondok pesantren Raudhatul Mutaalimin. Dekata kantun kakresana pun lancek Kang Ustad Khalil, oke sohibul wasila Kang Ustad Aang Sukma nu kuji sim kuring dipihormat. Sadayana para guru para santri nu aya di Cikandang nu kuji sim kuring dipihormat, urang doakeun mugia para kiai para ajengan tambi-tambi kaberkahan ti Allah Subhanahu wa taala, amin ya robbal. Aparatur pemerintah nu kuji sim kuring dipihormat, kersana Bapak Lurah sinareng Bapak RW sinareng Bapak RT, urang doakeun mudah-mudahan pamimpin urang sadayana dina raraga ngahayeuh kana ieu dayeuh ngolah kana ieu desa sing karengeng taufik hidayah ti Allah Subhanahu wa taala. Lil khusus ka Bapak Sohibul Hajat nyatana Bapak Darmadi sinareng Ibu Ida, urang doakeun mugia hajatanana mulus rahayu berkah salamet. Naon nu dicita-cita nasing laksana, nu dipikahayang nasing kasorang, nu dimaksud nasing dikabul ku Allah Subhanahu wa taala, amin ya robbal. Takdir teu tiasa dipungkir, kadar teu bisa disinglar tos dihin, pinasti kersah yang zat Allah nu maha suci. Alhamdulillah kersana tuang putra Bapak Darmadi sinareng Ibu Ida nu jenengana Kang Dadan Wardani, insyaallah baris ka untun tipung katambang beas laksana kapiduriat ngajadi ngalakirabi tepung bayu tepang adam amprok jodoh sinarang teteh diah maulidah. Urang doakeun mugia ieu calon panganten sing dilancarkeun dina nalika akdun nikahna, amin. Sabada akdun nikah mugia ieu panganten engkin dimana geus jadi halal geus sah nikahna. Urang doakeun mudah-mudahan sing paranjang jodohna. Dua anu amin lagi. Paranjang umurna, berkah milik rizkina, berkah rumah tanggana. Isuk jaganing pageto di paparinan turunan anu soleh sinareng soleha. Ya robbal, urang doakeun deui, ye panganten lamun cek orang Bogor maku dahar-dahar acan dina rumah tanggana sing panggih nepi ka sebeuh. Makean baju nuara reuteuh bisa ngimahan rada pageuh rumah tangga silipi ka deudeuh ulah loba teuing kariw keun bae kasep di mana geus beret hajat anjeun geus boga pamajikan anu halal geurat taramuy ngeureuy supaya tere atuh kana runuh nya meni cing garuah kitu nya tereh reuneuh tereh. Eta geus datungtungna nikah mah yang reuneuh nya bunya. Masya utami nasim kuring ngahaturkeun rebo nuhun laksa ketika bingahan asa berat nanggung berat nyuhun berat narima keunana ningali nu hadir sakieu seueurna alhamdulillah. Sim kuring ngadoakeun mugia ieu satungtung ceramah kakarak ieu ceramah dibere pager weh. Ulahan leumpang ngajo ieu bisi kiai ngajo cenah. Ya Allahu Akbar. Pager petis ya mabunya. Itu ya, kita ceramah apa nonton bola ya. Sim kuring ngaros pinga amar wata suta pinga taya papadana rehing jamah sakye serna gusti. Ia nu halaladir nu balala gersing paranjang yuswana. Berkah milik rizkina. Manfaat ilmu'na. Ya robbal. Supados teu nyangkolong kana waktos ngaganggu kana waktu urang puput bae kana puhuna urang alak kana muarana urang udak pamaksadana urang taram bae ngaosna insya dulur jamaah sadayana Bapak Darmadi sinareng Ibu Ida ngangkir urang sadayana malah ngangkir sim kuring nu jauh ngajugjug anggang datang ti kota Bogor
Nu alhamdulillah teu aya sanes, tangtosna disebut nage sohibul hajat. Ari sohibul hajat teh nu boga pangabutuh, butuh kana naon? Butuh kana doa, butuh kana duit. Duit mah panglobana nu hajat mah. Segala butuh kana duit, butuh kana doa. Lamun sim kuring ta jauh-jauh ka dieu hayang menang doa kene, sia mah ampun meni songong kecidanya. Abdi mah teu butuh duit, Bu, datang jauh-jauh ti Bogor ka dieu ge nu penting mah balik menang amal. Amplop-amplop duit, amplop dihijikeun atuh teu naon dihijikeun kuduna ge nya. Butuh naon sohibul hajat teh? Butuh kana doa. Doa naon? Doa pikeun tuang putrana nu baris ngagayuh lakuning hirup rumah tangga. Da sabab dulur jamaah sadayana disebut nage bahtera rumah tangga. Ari bahtera teh naon? Bahtera teh lautan. Ai bahtera teh lautan, ai lautan sifatna dipandang dari jauh sangatlah indah, tapi saat kita pijaki kaki kita ke dalam laut, urang nincak kana jero lautan, terkadang bisa wae ka surak ku karang nu aya di jero laut. Bisa wae nincak teu puguh-puguh, nincak emas intan permata berarti meunang kaindahan di jero eta laut. Tapi memang dipandangna sangat indah, teu beda anyar rumah tangga. Da ai enjing mah anjeun diakdu nikahkeun bagaikan raja dan permaisuri atuh. Tapi kaya lagu nanya, duhai senangnya pengantin baru. Dah, udah pura-pura teu apal lah. Nini najan tebekas oge bibirna lana hatena mah yayayayayayay. Duduk bersanding bersenda gurau, bagaikan raja dan permaisuri, tersenyum simpun bagaikan bidadari. Duhai senangnya menjadi pengantin baru. Menik mue ngajawab lalala ogenya. Padahal eta teh kreasi seni Sundawi, Islami eta teh, Bu. Baheula mah dalam anu hajat teh ditanyakeun nanggap naon euy? Kosidahan. Nya, kosidahan agoni baheula mah sebutna ben kepret. Anjakal kosidah teh mulai tersisihkan gara-gara aya ceurawis. Hah? Oh, emak di Kuningan mah. Di abdi mah euceu, di Bogor mah ngora kene ceurawis. Mun marawis mah geus kolot, atuh marawis mah acah mah acih meureunanna. Euceu kene di Bogor mah di dieu mah geus emaknya geus kolot nya. Oh. Gandeng marawis mah ceunya, awa opak awa opak aya gemlong aya gemlong, awa opak aya gemlong, empinge cuhu cur, awa opak aya gendong aya gemlong, awa opak aya gemlong aya gemlong, empinge cuhu cur, eta ngaranna marawis nya. Nyebut teh awa opak aya gemlong aya gemlong. Teu nanaon awa opak ge bolu kana karduskeun nya. Alhamdulillah. Mun dangdut kumaha? Dangdut mah nyinggung laguna teh. Dangdut mah gede hutang, gede hutang, gede hutang, gede hutang, gede hutang, gede hutang. Gue ya, menonton dangdut berarti gimana gede hut? Hehehe, cak kendang nang gede hutang, gede hutang. Itu rupa-rupa ya, dia opak-opak ya, gemulung-gemulung ayah, ayahnya. Tuh nepi ka aya lagu na pengantin anyar mah, kumaha teu indah jadi pengantin anyar ya kasep. Saya namina teh, Kang Darmadi panggilna. Oh Dadan. Bu Ce Ida geus molotot wae ka aing. Oh hampura Ce Ida yeuh. Dadan ya. Kang Dadan sinareng teteh dia. Geura anjeun dia menang ke enjing geus nyebatkeun. Qabil tu nikaha bi mahril madkur naqdan. Narima abdi nikah neng anu binti anu dengan mas kawin sebut tunai halal. Bakal ngarasa bahagia. Kumaha teu bahagia pangantin anyar mah? Jalan-jalan ke kota baru, jangan lupa beli kedong-dong, sungguh enak pengantin baru. Masuk kamar minta digendong. Gerakenya mun di mana teteh dia minta digendong, gandong Kang. Kita sok rada ogo pan ti WC ka kamar teh jauh anyar nikah mah. Heuh anyar nikah asa jauh teh. Aa bari ogo. Aa naon? Dadong. Hah? Dadong. Naon maksudna? Gandong. Oh, cekang Dadan teh hayu siap berangkat, berangkat. Panganten anyar mah minta digandong ge dilaksanakeun. Ke
jajah Ce Ida kerbuk pentingnya Ce Ida Kamang Darmadi Bapana naon gandong lempang sorangan kolot-kolot hayang digandong emang tegak belum cokor sia teh beda panganten anyar jeung lila mah nya nepi ka aya lagu napanya jalan-jalan ke kota baru jangan lupa beli pisitan sungguh enak penganten baru masuk kamar saling cubitan di WC ka kamar teh saling nyiwit panganten anyar mah Kang Dadan diciwit ku teteh dia diciwit ai panganten anyar mah moal ngambek diciwit ge menta diiwit oi kuat iwit oi nyebut nage iwit oi mencuk orang mah ciwit deh deh etak panganten an jajah kepeting Ce Ida ka Mang Darmadi nyiwit diciwit Mang Darmadi nyiwit goblok seteh kolot-kolot beda panganten anjar jeung panganten lila mah Masya Allah tuh para dulur jamaah sare hapunten nya lamun bahasana rada-rada benten ai Bogor mah geus ka sohor nya punya wios ibu wios benten Pai Kuningan mah lemas ai Bogor mah sundana sunda rada kasar pernah dihamplaskeun teu lemes-lemes eta mah bener tuh dulu jamaah sare nya dumasar kana ieu tangtosna hoyong didoakeun naon nu hajat teh ieu tuang putra nu baris ditikahkeun teh mugia mulus rahayu berkah salamet janten kulawargi nu sakinah mawaddah warahmah amin ya robbal sabab diantawisna dulu jamaah sadanya kahoyong panganten lamun ditaros ku urang Kang Dadan maju ka payun ditaros ku simkuring misalkan akang sabada enjing tos nikah anjin teh hoyong naon rumah tangga pasti jawabannya sama dengan kita yang hadir pada malam ini ingin membina rumah tangga yang bahagi sugan pernah aya orang Kuningan orang Cikandang dina nalika nikah bebejana hayang boga hirupna teh susah aya teh pasti nage hoyong hirup bahagi tapi waler sing jujur ibu-ibu di dia supaya bisa diubaran waler lah sing jujurnya memeh orang ubaran teh kudunya penyakit nahela ngan jawab sing jujur rumah tangga tujuannya ingin bahagia tapi ibu bikin kadir rumah tangga bikin bahagia apa bikin puyeng jawab lah weh anan kayak di bejaan obatna lamun jujur bikin bahagia apa bikin puyeng tuh nya bikin puyeng jalan gitunya aneh tujuan rumah tangga yang bahagia tapi ditaros kusim kuring ibu bikin dia bikin bahagia bikin puyeng puyeng jalan dumasar karena hal iya buah-buah orang ayah salah sangka da eta kabahagiaan teh ibu mual datang secara tiba-tiba kabahagiaan dina rumah tangga mual datang secara tiba-tiba eta kabahagiaan kudu diikhtiaran kudu disyariatan kudu diusahakan ku orang supaya rumah tangga orang bahagi mual datang cara tiba-tiba kudu diikhtiaran ngan sangka na urang sok salah memang nage sok kabayang rumah tangga teh bahagia teh lamun buncir leit loba duit luhur kuta gede dunya bro dipanto bro di juru ngaleyah di tengah imah gedong sigrong hadendangong resep nembong di gigi regara si mersi di tukang kolam renang di hareup pataman anu curcor caina herang jadi jelema beunghar bagja sigana rumah tangga cang tangtu kabeungharan bisa jadi tolak ukur hirup bahagia dalam rumah tang kurang bahagia kurang beunghar kumaha si Anang jeung Krisdayanti tapi pan geusan padahal duitna loba ai ceuk Kang Dadan teh insyaallah ustad sigana bahagia rumah tangga teh lamun ngagaduan istri nu geulis kawanti-wanti endah mali warna geulis bawa ngajadi endah bawa ti kudrat pamenteuna ngadaun seureuh biwirna ipis si jeruk sapasi gadona nanggeuy endog sapotong pangambung lir kuwung-kuwung halis tengah jeler pae ditilik ti gigit ada sinden doang di dia mah nya di sawang ti tukang ditetep ti hareup siap buruh teu atuh gendut meureunan Kang si Akang mah teh ditetep ti hareup buruh teu aing meureunan gendut ngam jadah ieu mah Kang lain buruh teu bunga naon bunga kembung di tengah naon sababna BBM berkat bulan mulud tuh nya alhamdulillah alhamdulillah gelis pamajikan gelis bakal bahagia rumah tangga
gelis lamun teu dibarengan jeung ridho Allah. Sim kuring pernah dulu jamaah sana ceramah ka daerah Subang, lewatna jalan Pantura lewat jam 1 peuting balik ceramah, eta mah sisi jalan gareulis ceuk. Pak rulis. Anrokna, aduh aya pamajikan aing deh. Anrokna sakieu. Bajuna teh yeuh kensi mae ketek. Baju legbong. Kelek ka tembong. Jalan berhenti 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 cuing minta tulung lain ianya sim kuring mah make jubah trek ceramah doang buktosna tadi kang usan aangnya sim kuring salina di masjid di dinya tadi payun di alun-alun dari di jero mobil mah biasa we make samping jeung kaos doang dahareudang pertama teu nyangka kiai meureun megat kana mobil berhenti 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 sim kuring teu eureun we ngan teu turun ngan nurun kaca doang seng nolol silahna kos lauk cupang. Pak mau mau naon ieu teh euy aing teu ngarti yeuh cek supir aing teh awas Kang ieu Pantura ieu ka Zohor maksudna ih bisi ieu bisi awet teh bener maksudna bisi jablay oh buru-buru sim kuring teh peci dipake jubah dipake sorban dipake oh bapak kiai ya iya saya kiai kenapa ya udah buat kiai mah gratis Allah Allah. Pak mau mau naon ieu teh euy aing teu ngarti yeuh cek supir aing teh awas Kang ieu Pantura ieu ka Zohor maksudna ieu bisi awet teh bener maksudna bisi jablay oh buru-buru sim kuring teh peci dipake jubah dipake sorban dipake oh bapak kiai ya iya saya kiai kenapa ya udah buat kiai mah gratis Allah Allah hampir aing turun tak gratisan gitu banyak masya masya Allah tuh dulur jamaah sadayana dumasar kana ieu ulah salah sangka majar mah rumah tangga bahagia kusawab harta banda belum tentu memang rumah tangga butuh harta jeung banda tapi harta banda bukan syarat ukur tolak ukur kita bahagia dalam rumah tangga memang pasangan kita cantik memang dianjurkeun diantawis cekanya rasul tikahkeun tikah ku anjeun awet diantawis tenan li jamaliha karena kecantikannya tapi cantik nu mana da cantik zuhiriah mah aya leungitna cantik mah umur 60 tahun ge mulai leungit atuh di mana atuh angka bagjani na rumah tangga diwalerna ku Kanjeng Nabi Yuna Muhammad arbaun min sa'adatil mar'i opat ciri kabagjaan dina rumah tangga mun aya opat siki ieu dina rumah tangga ibu bapa nu hadir jamaah di dieu insyaallah rumah tangga dulur jamaah sanya orang dieu bakal ngalaksanakeun rumah tangga nu bahagia amin ya robbal sabab ieu lain cek si Aang tapi cek Kanjeng Rasul arbaun min sa'adatil mar'i aya Rasul mah ngagaduhan sifat sidik bari geus nyebutkeun kitu ge da Rasul mah rumah tangga kana ge sakinah mawaddah warahmah geus bahagia Rasul mah dina rumah tanggana sampai-sampai Rasul kalau pulang pun nyebutna teh baiti jannati rumahku adalah surgaku urang sing bisa kos Kanjeng Nabiuna Muhammad mana nuka hiji angtakuna zauzatuhu solihatan ngagaduhan istri anu soleh isi anu soleh kurang doakan mudah-mudahan tete dia jadi istri atau calon istri anu soleha ya robbal ya robbal oke ibu-ibu nu hadir di dia da panganten awen macan eri dia nya acannya berarti ibu-ibu di dia nu hadir mudah-mudahan sinjaran ten isi-isi nu soleha tapi eta isi nu soleha teh kadang-kadang sok perasaan hungkul padahal mah cirina tara aya di urang jawab sing jujur lamun hayang disebut isi soleh kudu kieu ye di mana salaki balik di mana-mana sok daek cium tangan bari maca bismillah osyok tara bagus mending jujur we heulanan ya tar tara aya da can apal ustadnya engke mah arek insya nu kadua isi nu soleha di mana datang geus asup ka imahna sok daek nyium pipi salakina osok tara bagus bagus heulanan nya isi soleha nu katilu
Di mana datang malam Jumat sok daek make minyak sengit jang ngundang syahwat anu jadi salaki ozok tara. Malam Jumat make autan. Dicium ku salakina pahit. Ku naon sih Kang? Bau. Sia make naon? Lapenda. Wah, ya. Nu kaopat isine salehah. Di mana datang malam Jumat sok daek nawarkeun diri ka salakina ozok tara. Wah gelo sigana ya. Atuh tara kabeh nya. Ibu hoyong ka surga. Hoyong ka surga. Surgana ibu aya di salaki, rido salaki eta kunci surga nu jadi pamaji. Pamajikan kumaha teu surga atuh salaki mah ibu, ibu boga salaki cium tarangna pahalana sarua jeung nyium Hajar Aswad. Komo mun salakina hideung mah. Nu hideung mah geus Hajar Aswad banget pokona mah nu hideung-hideung mah nya. Nyium pipi salaki pahalana sarwa jeung maca Quran 12 tamatan. Nyuguhan cai sagelas ka salaki eta pahalana sarwa jeung salat sunah 200 rakaat. Sagelas. Ulah nurutan orang Bogor. Kadenge ceramah sagelas 200 rakaat mana mere sa ember. Tah inum ku sia kebo. Ai sia ku loba-loba teuing. Aing mah mung 200 rakaat hayang 1000 rakaat coy. Eta mah nyungkun nya punya. Masya Allah. Jadi kudu daek iraha cenah nawarkeun dirina malam Senin jeung malam Jumat. Ayeuna pas amatnya. Pokona baik ieu kudu dipraktekeun aing mah. Manfaat ilmu teh mun bisa dipraktekeun wajar da ngajina ge bab nikah nya bunya. Kudu dipraktekeun balik tidak ieu loba kana ibu-ibu tibatan bapak-bapak ya berarti bapak-bapak anu teu hadir bener teu. Nah, ibu nu hadir manfaatkeun ka salakina ngomong. Baik ti dieu. Di mana naon? Datang ti mana-mana cium tangan. Langsung baik ti dieu teh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salakina keu nonton Dunia Terbalik weh gimana? Tuh beres-beres eta filmnya. Ih. Ampun aing mah nya. Eta beresna teh engke cenah, lamun Ustaz Kemet nikah jeung Mak Ros. Karak tah beresnya. Masya Allah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sedeketan. Cek salakina, masih cager. Akang mah kitu, kitu kumaha? Atupan biasana ge tara cium tangan. Ih, puguge. Tadi cek Kiai ti Bogor lamun ti mana-mana kudu cium tangan. Bagus. Cium tangan doang. Kita cium pipi ongkoh. Oke, cium. Mantep ya Kiai ya cenah. Cek salakina. Akang sih teu hadir rugi coy. Oh, gitu. Terus ditah naon deui? Ditita make minyak sungit. Tuh heueuh sia mah minyak jalan tah dipake. Oh, kamari mah can nyaho sugan teh samat lesang hungkul. Oh, atuh lesang ge bau pahang sia mah jalan tarut japuh dipake kana buuk atuh haringhang. Terus ditah naon deui ku Kiai? Eta nu hese mah. Ditanam ku Kiai dititah kita nawar ke dititah kita naon ayeuna malam naon malam Jumat pas dititah nage emang eta aing teu ngarti pan aing mah teu hadir ah sama kitu dititah naon era tong era-era ngamalkeun ilmu mah dititah naon dititah ai budak geus hareus budak mah geus hareus tata dege bagus emang dititah naon nanyakeun budak hareus dititah jam sabaraha Kang ayeuna jam 11 pas Aisyah teh tadi wengan pas-pas doang ini titah naon aing teh nyaho. Titah naon? Akang bade. Nyebutkeun kitu doang pahalana sora jeung umroh 7 balikan. Masya Allah. Jang saha amalan eta teh? Mohon maaf, aki-aki nini-nini teu kabagian. Jadi wayana jeung nu ngalora doang 50 tahun ke bawah. Ayeuna 60 tahun 70 tahun mah ulah deh bahaya bisikos orang Bogor
geus menggesak geus pareot kitu geus riweuh. Kos orang Bogor bah, mana si abahna teu hadir, si nina hadir. Si abahna teh keur diuk we. Assalamualaikum, si nini bali. Waalaikumsalam. Nini, ini Iwana. Ini Teteos Olab. Nah, Olab. Tolab goblok. Oh, aya pangajian. Di mana? Di anak urang di Zaha. Eta anak urang Kang Darmadi jeung Ce Ida nikahkeun anakna manggil Kiai ti Bogor. Oh, kitu. Heeh, meunang emlu. Elmu goblok ge, meunang. Alhamdulillah, hidayah ngaji mah aya we, sasieureun sabeunjeureun mah alaeun. Naon ce Kiai na ni? Ce Kiai na, lamun urang daek nyumpi pisalaki nu kenca jeung nu katuhu bari maca biskuit. Bismillah meureunan. Heeh, maca bismillah eta pahalana sarua jeung urang teh ngaji Quran. Ngaji Quran sia teh. Ngaji Al-Qur'an meureun. Heeh. Terus lamun urang teh daek nyium tarang salaki ganjaranana sarua jeung urang teh hiber ka tanah ucing. Tanah suci dasar budeg dasar sian ini tereh paeh amin paeh amin siama pikun siama tereh maot kedengge mudah-mudahan maot mudah-mudahan siama tanah suci pan di tanah suci teh aya batu batu naon batu eta tanu hideung cenah lamun nyium tarang saleki teh pahalana sarua jeung nyium Haji Ahmad Hajar Aswad goblok. Hayang teh kos kitu. Aye kitu kumaha ni? Aye dipraktekeun mangga kuat teh nyiumna aing mah sorat teu kaduga gae nyium mah kuat. Bismillahirrahmanirrahim. Geuning peot ieu nya sarua nu sia ge peot. Teu karasa meureun nya hirup di dunya. Teu sia kitu enggeus goblok aing ge teh. Enggak setan kolot-kolot nyegrok sia mah. Enggak. Sabeulah deui. Ieu mah reungit geus nyumput dina kulit aki sia. Heeh, jaruan ini sia ge. Enggeus nih, enggeus. Enggeus ya teh enggeus goblok. Enggeus. Alhamdulillah si akina maot di dinya keneh. Untung sini ini nempel na pipi na atuh. Masya jadi yang pertama kata Rasul antakuna zaujatu sholihatan memiliki istri yang soleh insya nu jadi pertarosana mana pamajikan nu solehah teh nu make tiung cantang tu nu gelis cantang tu nu pasagi ku pangarti jembar ku panalar hirup ku kasih puku ilmu waspana permana tinggal ilmu pikir geus kapanggih ilmu tasawuf geus diuyup ilmu usul geus kasusul nu kitu salehah cantang tu kadang-kadang pamajikan anu leuwih pinter ti salaki sok daek ngajarkeun kanu jadi salah ngalawan kanu jadi salah salakina atuh nu mana salehah teh saur Kanjeng Rasul wanita salehah adalah wanita yang terbaik khairun nisa allati idza nadzarta ilaha syarratka dan sebaik-baiknya wanita yang dimana ditatap wajahnya oleh suami itu akan menjadikan suaminya bahagia. Ibu uih tidak taros caroge masing-masingnya. Kang, naon? 10 tahun rumah tangga jeung Neng. Kayak gitu, bahagia tuh. Alhamdulillah ditanya. Emang hayang ngajawab? Emang kudu dijawab. Bahagia tuh Kang, bahagia. Kunaon bahagia? Tara gering. Gering tara gering, pan aya gering teh gering diabetes. Penyakit gula. Eta gara-gara naon faktorna? Gara-gara loba tinga emem nu amis-amis. Ipan akang imun ngopi amis wae. Heuna jan amis ki nginum deket mana sok pahit rasana. Nu kitu berarti can bisa ngabungahkeun salah salaki. Berikanlah kebahagiaan kepada suami saat suami memandang wajah ibu. Berarti beungeuta ulah kucel wae. Kudu loba dang dan bantuan tuh nan gitu. Kudu loba dang dan dang danan.
Tapi insyaallah nyabunya tadi cek Kang Ustaz Angku Sukma oke okay, di dieu mah ibu-ibu di dieu mah alhamdulillah balalager ieu di dieu mah kasalakina nya. Heeh, komo mun salakina loba duit mah pipina ge diwedakan make Wardah. Panonna ge diset eueuh sedo spidol hideung. Biwirna dilipenan kelek nage disemprotan ngomong nage mani caca delan cadel loba duit mah bari ogo salakali salakina ka warung ge naon hana ae tih hana ae naon sia teh hana ae. Naon bahasa Arab lain hana ae teh ka mana wae suka aing bahasa Arab belegung saya teh hana ae cek sakena enten engko enten engko naon tos mese rokok engko enten engko atunya aya tapi aya rokok sabungkus aya tenang keur taun kamari mah acara hitanan di tetangga desa di dieu dua bungkus. Manyage Mang Darmadi eleh kurang gitu. Masya bohong heureuy Kang heureuy tong dianggap heureuy. Tong dianggap heureuy. Tong dianggap heureuy berarti serius beureuna nya. Salakina teh damar teh di Jakarta, uih ka Kuningan ka Cikandangna teh saminggon sakali, sok ayeuna balik moal duit sakarung. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Naon geulis? Saminggu kita berpisah. Kunaon terlalu lama bagi mama kunaon gitu hono idan duli empap aisyah bahasa naon aing teu kaharti aing puluhan tahun ngajadog di Cikandang kakara kan aing kos kieu hono idan duli empap heh naon sono kacida rindu sekali papa maksud atuh kuat hono idan duli empap atunya ceu salakna bohong aku tak percaya akan ucapanmu apakah engkau ingin bukti ya apa buktinya encing cot ndrok engka. Hah, encing encot nrok engka. Naon sia teh? Kancing kecopot anrok geus muka. Mun keur loba du. Kumaha mun keur boke? Cuaca dan iklim berubah. Di imah serem. Tos isap poek. Salakina baik geus teu dianggap. Assalamualaikum. Salam. Bapak balik geus nyaho. Nyaho di mana? Bauna. Bau naon bau kungkang mana gitu amat sih neng kunaon deh lah salah kici ngerti ngerti kunaon pamajikan namun tuh leles pan malam Jumat pre kunaon pre tapi kan maksakan gitu gurit mau wangena maafkan sayang kunaon terpaksa aku melihat tembok salah kiri tongeng lemun nongeng hukum kenapot nah huay huay terus salah kena gusti naon hitut lah obat nyamuk teka beli hitut hitut atuh kan na'udzuh allati idza nadzarta ilaiha syarratka di mana ditatap wajahnya harus menjadikan suaminya kita suami kita bahagia dangdanan ce balik di dia ece praktekeun insyaallah panganten anyar geke titah nyanya ku Kang Dadan titah pamajikan teh dia wayana sing loba dangdanan untuk membahagiakan suami ulama urang nyaruakeun jeung batur jadi pamajikan teh sema ku celoy emere duit henteu jang meureun bedakna nya bunya wayana sok bere modal jang dangdanan praktekkan kuece balik di dia wanita yang solehah di luar itu ke arob-aroban tapi di jero imah ke barat-baratan lamun ke luar imah sing buni katutup awak kabeh tapi di jero kamar sing terbuka hanya untuk suami kita sok terbuka pakai baju you can see my ketek boleh pakai street boleh tapi di jero kamar khusus jangan salah jangan salah laki salah laki ke nonton TV ece langsung dang dan singgulis kepeting singgulis pakai shadow sing kanal ciga buuk suan kajen ciga buuk ya wah ya sing bodas lipen sing medok ah ya cenya dangdanan sing pakai minyak sing hanya insyaallah salah kita tangka kamar akan bahagia ningali eceng geus dangdan bari geus sarareng sarareng poekan lampuna poekan lampuna eceng nyumput tukangan panto nyum erek merek kejutan nyumput tukangan panto aja nyumput tukangan panto
salah kena mah meninggis poeku naon antepkan tong dijawab kayak gini hurungkan iya lampu kumanehna ece nges dangdan iya nges seksi nges dangdan iya make cadar iya set tapi handapna seksi iya make cadar pas salah kena nyetrekkan lampu cetrek ningali ece, ece langsung nyanyi salakina iya si kajol ya goda salaki hamko hamise curalo tilmeka hitam cutfalo salaki datang hamakele onajayen durtumse onajayen pas aogale silagalo saminggu aing ngapakan lagu India teh kuat nyiduh-nyiduh ngapakan anak sing bener mayarna. Sok kalau pacan aing mah tuh. Masya. Tuh yang kedua iza amartaha atau atska di mana diperintah oleh suami sing nurut karena parentah salaki satungtung parentah salaki akur jeung parentah Allah. Ulah sakali-kali nuturkeun parentah salaki lamun eta parentah salaki ngalawan karena larangan Allah. Ulah sakali-kali nuturkeun karena salaki lamun keputusan salaki toja'iyah jeung keputusan Allah. Hukum parentah salaki jeung parentah Allah lamun toja'iyah atau bertolak belakang ulah dituturkeun salakina nuturkeun Allah. Contoh bisi boga salaki rada geblek ke peuting teh mas ya kunaon ke peuting baturan yuk ka mana kang maling tanya ulah sabab maling teh larangan najan ajakan salaki tapi teu akur jeung parentah Allah bahkan reka lawan kana larangan Allah ulah ditutur tutur ke naon deui dul jamaah sadayana iza gibta anha hafazot kafi malika wa nafsiha ayo awewe nu saleha awewe nu terbaik teh di mana salakina eueuh bisa bae ngaraksa dua perkara hiji ngaraksa kana kehormatanana kadua ngaraksa kana harta nu jadi salakina di mana caroge nuju teu aya jagaan kepercayaan suami kita jangan sampai orang ngumbar aurat ke mana-mana wani ngobrol jeung lalaki tanpa izin suami nulain mahramna ulah ieu mah kadang-kadang salaki keur aya meni kalem teh salaki eueuh mulai di grup Cikandang WA mak-mak militan Cikandang salaki aman euy aman oh salaki aman teh geus parangkat ka kebon meureunah nya berarti salaki aman berarti eueuh diim mama kita kumpul di rumah RT kenapa? Jadwal tukang kredit awasnya awas salaki eueuh malah ngahutang ka tukang kredit tukang kredit cek salakina alhamdulillah akang da pamajikan aduan tara kitu ulah wakanya bu tara kitu bukti kenal balik ti dieu tinggal dina erang-erang panto ya buku leutik eueuh tuh nya cenggeus seuri amun aya buku leutik sadik kieu ya kang eta jatah tukang kredit kang sapoe 2000 simpen na erang-erang tukang kiri teh geus salah salam mah mah songong datang kicik-kicik asup cokot catet tunda datang deui mah itu cokot catet tunda gitu eta ustaz nyawan di mah nya tilu soalna eta Masya Allah jagaan harta salaki na'udzubillah lamun sampai kejadian dulur jamaah sadaya aya perampokan di eta imah salakina keur teu aya di bumi lawan ku ibu sakuat tenaga eta rampokna ustad da moal kuat tong wak nyebut moal kuat rampok makhluk Allah urangnya makhluk Allah ku malam urang ujug-ujug diberi kuat kekuatan ku Allah subhanahu wa ta'ala yang penting kita berusaha Ustaz Zion maut, di mana maut, di paehan teu di paehan bakal maut. Urang ngalaksanakeun parentah Allah pikeun ngajaga hak-hak yang menjadi keluarga dina mautna ge syahid atuh. Kumaha ustaz lamun teu ngahaja malah rampokna nu maut teu doraka payuneun hukum Allah mah sabab urang keur ngabela harta banda atau hak-hak yang menjadi keluarga. Ieu mah kapalingan mewe. Salakina balik, assalamualaikum. Akang. Siya kunaon aing balik mulai mewek. Tuh ge.
terpenting nih we atau aktif-aktif awas sinyalan. Oh kunaon kurang kenang musibah kang palang siang kunaon penting teh karampogan. Astagfirullahaladzim. Nah ono dicokot neng TV awas tuh TV dicokot maneh cicing mun cicing kang teu wani da lobaan. Allahu akbar. Ai kulkas mana neng dicokot kulkas dicokot cicing wae cicing da teu wani kang malahan aya hiji-hijina cincin ti akang mas kawin urut baheula nikah. Ai kitu dicokot cincin dicokot ngajedog kene wae cicing ampura neng akang. Kunaon meme balik rampungna merkosa neng jadi perkosa cicing kene wae teu kang goyang saeutik. Wah gebleg nu kitu mah nya nu kitu lain isi anu saleh saleha. Jadi yang pertama kata Rasul konsep rumah tangga agar bahagia yaitu memiliki pasangan yang saleh. Nah isina hungkul kudu solehah wayahna samemeh makmumna solehah imamna kudu leuwih soleh. Berarti nu jadi salaki sing bisa jadi salaki anu soleh nu nyontoan pamajikan jeng keluargana dina nalika takwa ka Allah subhanahu wa ta'ala wayahna. Berarti Kang Dadan harus lebih baik daripada istrina, lebih taat kepada Allah daripada istrina, harus bisa nyontohan karena jadi keluargana insya Allah. Lamun dina rumah tangga lamun pamajikan hayang bager salaki kudu leuwih bager dari awe mah nuturkeun awe mah nutur. Jawab sing jujur Bu, lamun salaki nyebut ka ibuna teteh, ibu nyebut ka salaki naon? Lamun cek salakina teh mama papa lumpang papa. Lamun cek salakina neng akang. Jadi aya apa majikan mah kumaha salaki geus kolot teh masia bapa sih tuh panggil mama. Munyu mamah sia atau teu pantes aing mah nya. Teu pantes ceuk mamah sia mah. Karangan aing aing mamah sia di dieu mah nya. Mamah sia rada wajar mamah sia. Aing mamah mah rada ogo atuh. Mama, iya Pak. Papa mau berangkat dulu. Kemana sih Pak? Masih pagi. Rek ngored mah. Heuteuna naon da bahasa mah teu meuli ieu nyebutnya. Masya Allah. Kalau istri kita ingin baik, suaminya harus lebih baik. Yang menjadi pemimpin kudu mere contoh anu bener kanu jadi pamaji. Kalau istri kita ingin ramah berbahasa, salakina kudu ramah berbahasa. Tuh Rasul, Siti Aisyah, Siti Khadijah jadi istri yang soleha dan baik hati itu karena Rasulnya lebih baik daripada Siti Khadijah dan Siti Aisyah. Manggil lagi ke Siti Khadijah mana? Ya Rafiki ya Habibi ya Babar Rohmah, hai permata hati kekasihku. Ibu osok disebut permata. Paingan atuh. Jajal Kang sakali mah. Isukanlah nya. Dia permata gitu. Paling malotot nan. Permata. Oh, siangal ledek ka aing. Manya aing permata hideung kieu. Tong salah adunya mataun wa khairu mata ya almaratus soleh. Dunya adalah perhiasan, sebaik-baiknya perhiasan dunia adalah wanita yang soleh. Yang soleha. Ka Siti Aisyah ya Khumaira. Hei isiku yang putih kemerah-merahan. Ibu osok disebut putih kemerah-merahan. Tuh paingan atuh. Aya manggil nu geunahun, teu geunahun kadenge kana ceulina. Hei isiku yang hidung kagunduk-gundukan. Atuh tamat teu geunahun kadenge kana ceulina ge nya. Masya Allah. Hayang ibu sebut Khumaira, Khumaira teh kembang mawar merah. Panggil isukan sakali ka dieu kembang jeur kotok gitu. Tuhnya ku sabab naon dulu jamaah saya Siti Aisyah sebut Khumaira karena Siti Aisyah setiap Rasul pulang dari mana-mana sok nyiapkeun salampe jang nyusutan kesang nu jadi kanjeng Rasul. Urut eta kesang di 8, urut eta salampe di 8 karena kesang Rasul keur baseu-baseuna dijieun make up ku Siti Aisyah mah. Makana jadi putih kemerah-merahan. Awalna mah wajah Siti Aisyah teh putih melas dicampur ku kesang Rasul jadi putih kemerah-merahan. Eceun mun hayang kitu gampang salaki balik ti kebon atau balik ti mana we deuh nya keur meujeun-meujeun hangit teh nya. Siapkeun handuk leutik keur meujeunna kesang lapan ku eceu
kabeh perangkakan 8 kabehnya dan pasuku 8 kermejeh mejena base peletkeun kana pipi ece. Insyaallah bakal dipanggil wanita yang putih ke hapur-hapuran. Masya Allah, suami hargai istri kita dengan kata-kata nak. Ye pamajikan mah masya Allah. Dak ku masalah ki ye pamajikan mah diajak bager-bager pamajikan mah. Bahkan leuwih bager deui lamun keur dul jangan mun salaki boga bager pamajikan bakal leuwih bager de. Contohna kieu we Kang, salaki nu masak, salaki nu anu sagarupana, tapi bagian geus asak mah saha nu tawaran dahar tieu lah. Salaki na pamajikan nu masak, pamajikan nu nyangu, tapi bagian asak mah nu ditah saha? Salaki na Kang, geus rasa keur dahar bareng atuh. Wareg keneh geura dahar, cancan dahar ngasaan doang. Ngasaan bara piring opat. Nyatu opat piring mulai ngasaan atunya. Masya Allah. Mana ciri laki nu soleh? Wa'mur ahlaka bis-shalah. Tah diantawis ciri suami yang soleh Kang Dadan, wayahna perintahkanlah keluargamu untuk sholat, sholat, sholat. Nitah ke anak pamajikan sholat. Wastabir 'alaiha dan sabarlah dalam mengerjakannya. Lamun teker ka masjid misalkan hujan badal, geulada guluduk keung urang ka masjid, tah didinya urang salat berjamaah jadi imam pikeun anak pamaji ngan salatna wastabir 'alaiha sing sabar. Aya salat nu teu sabar banyak. Mana kekeudeung deui tarawih. Eta tarawih. Di dia 2, 3, apa 11? 2, 3, apa 11 di dia? Sami jeung sim kuring. Aya nu 11, aya cenah Ustad. Ulah dicarekan 11 bener, 2, 3 bener, nu teu bener mah nu tarawih. Bener teu? Oh, ya. Awas, wastabir 'alaiha nu 2, 3 panyakitna sok hayang gancang. Imam teh diintip. Anu gigir musala mah ngintip aja dirasa imamna euy. Bayawa. Aye bayawak teh lila berarti Kang. Mun bayawak beuh hese ngan jamaah bayawak mah. Bener bayawak mah hese di dieu mah ngora keneh nya seur ajengan muda di dieu mah nya. Masya Allah. Kang Wawan jenenge Kang Wawan apa Kang Iwan ta? Ngora keneh. Je Kang Iwan nya. Doakeun Kang Iwan nya mudah-mudahan sing istiqomah amin. Ya robbal alamin saurna resep ngahiji jeung para masyaih masya. Masya Allah, sok sing semangat. Kaya diajar tarawih imaman, ngorak kene suarana bagus. Ngan kade najan suara bagus, kok najan bisa koriga i tarawih mah ulah maca kori protes kena makmum teh. Pedah ngorak kene Kang Iwan ngorak kene istau supu pakum. Luruskan sapnya, cek ibu-ibu Iwan daik imam, bener mantep ngorak kene. Kabeh pinu. Allahu akbar. Cek cayah teh panjang teh Wan atuh aing tarawih ge mah jam 3 beresna Wan. Mah sahur aing ya. Aduh aing mah. Jadi najan bisa kori ga imam mah ulah dibaca kori ulah. Teuing kajen ngaranana ge ngora keneh. Kajen ge lila teh. Panjang banget. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, tarawih ge mah subuh beres. Alhamdulillahirabbil alamin. Coba bapak-bapak ngarok heula euy, hayu. Bapak-bapak narongrong ngarokoh heula geus beak 3 batang karat. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Coba bapak ngarokoh paehan. Jadi ngarokoh paehan atuh paeh kumaha anak pamajikanana sih teh baru paehan wae. Rokona paeh, ngarokoh paehan. Rokona paehan geus dolin yo, lanjut moal teu tereh. Kabeh. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Waduh bubar euy. Tarawih si lila ka Cide Yasin. Beres lohor ya tarawih.
isukana di demo mun gitu mah nyabunya bayawak sebut nage Pak RT uy Ustadz bayawak ganti konon lila tuing taraweh maca yasin mangkaning eh mangkaning di dia wah ya hampura mangkaning mangkaning ieu malam pertama ieu bisa-bisa isukan sepi jamaah urang ieu namun tadi umumkan di masjid mau tersepi jamaah ieu langsung Ustadz Iwan wayahnya najan ngorakene ulah maca yasin ibu-ibu protes langsung diumumkan di masjid eh jamaah di masjid di Cikandang wayanang kepeting taraweh insyaallah lamun imamna maca surah yasin masjid orang kunci masjid dikunci eh cek Ustadz Iwan mau maca yasin yang dikunci lah langsung peting istau subuh pakum cek ceyayah ceyabah cetati cetuti cenjum wajib cenjumnya langsung ngomong kia eh kos kamari doi ya mak eh mau apa ngasih demo istau subuh bakum luruskan sapnya Allahu Akbar tuh nyatereh cahingnya kamari mau Allahu Akbar ima tereh ima Allahu Akbar tereh ima tereh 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 takbir mantus ya tau ceyayah jeng ceyabah biasa nunggitu tanya Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Tereh weh. Tereh mah bener tereh yo. Coba bapak-bapak ulah ngaroko euy tereh. Jadi teu jadi ngarokona da tereh. Wairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Cek ya ebah. Yasin moal, moal. Sin Yasin aing moal moal Yasin. Mun Yasin dikunci masjidna. Ya dibuka berarti mau yasin. Idza waqatil waqiah. Ya ya waqiah. Waqiah ya ya dua lembar waqiah teh. Subuh deui wae, subuh deui wae. Aing mah sahur deui wae urusanana. Awas, boleh sabar tapi ulah lila-lila teh gancang menangan ulah gancang-gancang teh balan we balan tarawih mah rokatna banyak lamun dibere lila karunya, karun tapi dibere gancang oke okay, lihat makmum urang bijaksana jadi imam tehnya belakatuhu kadang-kadang pan aya golongan KPU naon KPU kepala penuh uban aki-aki metik naon aki-aki metik teh manusia tak bergigi pan motor ge mah motor metik teh higian meureun nya berarti mun jelema huntuan panggil bah metik gitu aya di bah metik bah metik nya abah eueuhun huntuan bah dia bah metik, bah dia remako remaja masa kolot, bah dia remaja, bah dia budak iya opat golongan jelema, iya beda rasa sholatnya ya bah metik, embung dibawa gancang, resep dibawa lila remako remaja masa kolot, gancang hayu, lila hayu udah kesiap ya mah, gancang, gus biasa mudakna lila oke, okay, udah kes biasa sholatnya nunggu remaja, hayang gancang, embung lila remaja budak letik, tek gancang hayu, lila hayu, udah budak main taraweh, ngeheria anu taraweh kuat para ringsan, aki-aki aing di aing mah, kuaku baru udah kudu sujud, tahan, pake kokol, hudang, goler, pingsan, gotong, anak bedung si aki-aki goblok, akhirnya diperkosa untung tuh ngidamnya ya aki-aki tah, ngubaran anak, gancang ulah, laun ul ulah, mau gancang kacidak, taraweh teh di Bogor mah, secorowokan tepuh Sallallahu alaihi wasallam. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Shalatu wassalamu 'ala sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi. Allahu Akbar. Sami Allahu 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 Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu Akbar. Sami Allahu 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 Allahu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Sallallahu Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Cak yakin aguan aing goblok. Siapa aing ruku sia sujud. Aing sujud sia beres. Aing tarawih jeung siapa nyeri awak. Aing sia tarawih apa senam setan. Aing bakas tarawih diurut 30.000. Sabulan tarawih jeung siapa balangsak aing hirup di dunya. Oh nya awas. Wastabir alaiha Kang Dadan utamakeun perintahkeun anak keluarga urang pikeun salat. Hiji
isi solehah salakina soleh. Insya Allah ayah unsur eta soleh jeng solehah ngahiji bakal buka sip tilu sifat. Yang pertama syukur, yang pertama sabar, yang pertama ridho, yang ketiga ridho. Syukur, sabar, jeng ridho bakal ayah dijamin soleh jeng solehah. Kunaon kudu syukur jeng sabar? Sabab rumah tangga mah pasti mua menang senang wae, mua menang susah wae. Susah wae pancek Allah na Al-Qur'an wa mikulli syai'in khalaqna zaujain artosna wallahu alam bil murad. Dan dari setiap sesuatu kami jadikan dua pasangan, aya berang aya pet, aya luhur ayahan, aya panjang ayah, aya gede ayah. Kunaon seuri gede leutik aing mah? Pae gede mah baturna leutik. Aya caang ayah. Poe pepasangan rumah tangga ge siap-siap Kang Dadan. Pasti ada kalanya engkau sedang bahagia, pasti ada kalanya engkau akan diberikan kesengsaraan. Pasti ngalaman kasusah heula. Lamun soleh jeng soleha di mana menang ujian ti Allah, cocoba ti Allah, bakal sabar. Salaki balik temua duit sab, salaki balik di mana mana yang dinanti oleh kita geus moal salah pasti naon tiud, oh, duit. Salaki gawe di Tangerang atau di Jakarta balik ka dia saminggu sakain nu ditungguan naon duit tiud. Salaki balik poe Minggu pamajikan nungguan da geus yakin balik nyekel sapu. Nyekel sap nungguan salaki balik, sekian lama aku menunggu untuk kedatanganmu. Treng treng teroreng anakna pada mah keur gagaro budug. Eh pas salaki datang leuleus gurak gerik jelema datang teu mah duit mah leuleus. Jang ganti lagu jang. Oke mah ganti lagu. Sorga yang engkau janjikan, neraka yang kau berikan, duit yang aku nantikan, lenghoy yang aku dapatkan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullah. Kang Damang alhamdulillah gelis, nuhun gelis. Ayo naon Kang, takdir teu bisa dipungkir, kadar teu bisa disinglar. Langsung wae Kang ngomongna lila ulah make bahasa kos kitu teu kaharti. Aya naon to the point saja. Ampura Akang Neng saminggu usaha di Jakarta. Ai kitu balikna Akang teh malah bangkrut teu menang duit. Ya Allah Kang, kudu minta hampura kitu-kitu acan. Neng mah meme Akang balik geus siap ye. Di dieu geus siap sabar lamun Akang menang cocoba. Di dieu geus siap syukur lamun Akang keur menang untung anu loba. Jadi Neng teu ngambek Akang teu moal duit. Tek kudu ngambek capek-capek. Pan ngambek teh butuh modal, Bos. Naon modalna ngambek? Mata kudu melotot, waos kudu kekerot, leungeun tunjak-tunjuk, duit datang henteu. Bener masya pinter. Iya dong. Jadi teu ngambek, teu ngambek. Kumaha mun bulan hareup teu moal duit teh? Kajen. Mun sataun teu menang duit, podaran aing. Nu kitu sabar teu? Teu. Ai sabar mah salaki usaha di hareup, ai salaki jadi tukang tahu keliling, keur meunang musibah ku Allah diuji di hareupeun jalan, jalan alun-alun nya katabrak. Pas cubrot katabrak beak tahuna, urang ulah ngambek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Geulis aya naon? Ampura Akang. Ampura ku naon? Akang tadi dihareup dagang teh rada gagal. Nya sinalian balik isuk kene, Akang katabrak serempet ku mobil. Ai tahuna beak. Oh, Akang teh kuna naon? Akang na mah teu kuna naon. Nyebrang teh sih teu tumpat tempo. Mantak nu nyebrang teh dula deuleuh lurat teret. Nu kitu mah jeuman teu sab. Mun sabar aku mah wios Kang, asalkeun Akang selamat Neng mah alhamdulillah. Ai tahu, tahu mah bisa nyeun deui. Coba mun Akang nuruksak kumaha nyeuna. Gelis nuhun geus sabar. Nya Kang sami-sami gelis ieu aya duit. Di mana ieu duit? Jelema nu nabrakna tanggung jawab. Oh, tanggung jawab. Heeh, cenah jang modal di usaha. Baraha merena 1 juta. Ku geuningannya ai sabar mah. Akang lamun dagang untung baraha? 300.000. Wah, meningkat tabrak enggak poe, Kang. Geblek deui wae nu kitu mah nya.
sing bisa sabar, syukur jeung ridho tina papasten ti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ulah gede ambel, lamun bisa sabar bising kenya Akang Dadan, teteh dia teh ngaranna ge mimiti rumah tang aya kasalahan, kakurangan, loba kakurangan, kadang-kadang masak kurang uyah, bener. Da anyar rumah tang kadang-kadang bisa masaknya dengan ceplok endog deui, ceplok endog deui nya. Teu naon, yang penting mah penghargaan suami itu yang akan menjadikan kebahagiaan bagi seorang istri. Yeuh mah lain, ngangon kurang uyah molotot. Rumah tangga teu bisa nyeun kangeun-angeun aja ngan kurang uyah we. Teu kabeh uyah baikeun 7 truk. Nyeri hate teu budi kitukeun. Tuh capek gawe teu kapa. Teu kapake Kang. Tepira kurang uyah saeutik mah tambahan we ku Akang. Mae nyebutkeun meuli 7 truk segala. Nyeri hate neng ku Akang. Akang teh sing mikir coba jadi salah kita. Aing teh ngurus teh lain maneh doang. Boga anak tilu pas cuma panyakitan kabeh hiji kutil dua bisu tilu buduk. Buduk mah turunan ti maneh, maneh ti aki maneh, aki maneh ti aki maneh deui, aki maneh ti aki maneh emang turunan maneh bara ruduk kabeh. Gara-gara angin kurang uy. Kurang uy ya geus kitu kumaha Bu? Salakina nyeri hate disebut turunan bud. Muna wae nyebut turunan aing bara ruduk. Hayang dicabok, sok cabok. Dicabok, geus dicabok mah meu. Apa awewe tah? Ayo ngomong cocok dicabok we mewe. Nyangka bapana wani coba cabok. Teh bari cabokan wae mah anggur ceraikeun ayeuna keneh. Arek diceraikeun. Bena ge cerek jeung siap penting aya isukan kawin deui. Ih bohong Bu deh salaki mah ikeun ngambek darah tinggi ditinggalkeun mah lemah jantung. Benar teh Bu? Ibu ninggalkeun salaki we 2 poe 3 poe ku saob dicarekan kitu. Da bakal karasaeun salaki mah. Imah balatak eueuh nu meres. Meresan hayang kopi eueuh numang nyeduh hayang emam eueuh numang nyangu dateng malam Jumat bang baradina bang parung papa haji anu bageur kulit munding da kahujanan sangsara pinuh kabingung pulang guling ngan sorangan gulang gulingan so eta gulang guling lain seuri heula bae jawab heula karak seuri aing mah geus gulang guling sorangan mah nya hayang balikan deui balikan deui eueuh ka era datang ka imah euceuk ka imah mitohana berarti nya. Assalamualaikum. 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 Oh, tak kitu jawab. Waalaikumsalam. Saha di luar? Akang Neng. Akang mana? Akang meni kitu teuingan. Sewot dan geus dicap. Geus dicapok. Rek naon ka dieu deui? Ayang rujak. Rujuk. Ayang rujuk Neng. Ngahaja Akang datang ka dieu hayang menta hampura ka Neng. Daekeun moal geus dicabok ngahampura. Jawab Bu, daek teu geus dicabok ngahampura. Anggur nyanyi. Ampura Akang Neng geus nyabok ka Neng. Percuma saja. Cek pamajikanna. Kau datang lagi. Hati ini terlanjur sakit. Kitu lain Bu. Tungtung nama cerik gara-gara naon geus dicabok hayang balikan deui nyeri hat makana jangan sampai mengumbar hawa nafsu ulah gede ad kudu sabar syukur jeung ridho insya Allah hiji konsep rumah tangga bahagia yaitu memiliki isi yang soleh dan soleha. Lanjut Ibu geus sajam leuwih ya mangkaning lamun leuwih ti sajam teh lembur ieu mah insya nu kadua wa auladuhu abraron rumah tangga akan bahagia apabila dihadirkan anak-anak anu soleh di mana pamajikan soleha bapakna soleh insyaallah bakal lahir dari mereka anak-anak yang soleh atau soleh insya
insyaallah. Kumaha sangkan budak urang soleh, dua carana, hiji tarbiatu aulad qobla wiladah, didik mereka sebelum lahir, keur dikandungna teh loba zikir indungna insyaallah. Nu kadua tarbiatu aulad ba'da wiladah, berikan pendidikan setelah mereka lahir, pas lahir teh gua ke alam dunia. Ini mah sorban hese dipake usaha. Anggap pe orok guak lahir. Oi. Oi. Ih, kitu lain orok ceurikna. Atuh kitu. Oe-oehan. Najan aya keterangan kullu mauludin yuladu al fitro pa abawahu. Setiap jabang bayi nu lahir ka alam dunya ngeunaan kana fitro gumantung indung bapana. Ieu mah rasul nyaritakeun hadisna ka hareup mah teh tentang agama, aya fitratul milah, fitro agama, sabab ka hareup nyaritakeunna naon? Tentang agama yuhawidani au yunasirani au yumajisani. Nah Yahudi, nah Nasrani, nah Majusi, lain ceurikna. Gumantung indung bapana, ieu mah ceurikna geus sarua. Gumantung indung bapana. Sim kuring sebutna di Bogor Kiai Balap Muda. Ciri khas ceramana ngahaleuang Sunda. Atuh orok lagi ngahaleuang ceurikna hoe. Hohoe. Hohoe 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 sanu jerik euy anak di balap keur jerik depan kadengian tina jerik na gumantung indung ba bapana hohoe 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 ki balap geunaheun keneh coba mun tentara galak hoe hoe sia kunaon hoe. Depan anak tentara siap rak orat gerak anaknya hoi ih gandeng hoi cek tetangga ih goblok ya anak tentara gandeng amat sih memang hoi udah galak bapak nage atau anak lagi galak enu kalem sa anak menghaji Roma Irama bapak nak lalu menghaji damak alhamdulillah alhamdulillah lalu anak nak hoi. Kalem anak nanya hoe hoe nu geuneuhan sa sinden sinden mah ngahaleuang ceurikna ge hoe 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 bapak RT anu hoe RT ge digoroan ku sinden mah nya. Masya udah tercerik tarbiatu aulad ba'da wiladah, di mana anak kita sudah lahir buru-buru adanan ku bapana. Allahu akbar Allahu akbar nu katuhu nu kencana komat komatan supados naon anak mendengar suara adzan sebelum mendengar suara setan. Jadi adzan heula dengikeun supaya budak teh langsung ngadenge kalimat takbir lain kalimat-kalimat nu sejen. Naon sababna? Sabab panyakit urang di bidan, di rumah sakit, di adanan, di komatan, di imah ieu budak kara di aku. Anak taha. Anak taha tih. Tu tatep-tatep teuing. Kasep ge tatep nyebutna teh. Oh ti tatep, ti laja. Anak taha, anak taha. Cok orok nanti anak sia, goblok. Waduh wae anak taha aing dijieun ku sia, cenah. Mani dicade-cade bener teh? Hoti tatep anak laja ati tatep ti laja ti embe ti ucing. Tai di kabudak-budakeun. Ti embe ti ucing nyebut teh. Atuh budak jadi tai geus gede teh nya. Ustad atuh baning ku nyaah jadi ogo. Ih, nyaah teh lain kudu cadel. Ajarkeun fasih justru eta nyaah. Lamun misalkan salaki mah diajak cadel kajeun. Ai budak mah ulah bisi kabiasaan budak teh jadi cadel ka gedena. Mun salaki mah teu nanaon. Bisi bae ki dieu salakina ngambek sewoteun hadir peuting teuing, ajak cadel we. Moal moal jadi ngambek nage. Urang datang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, ngambek cigana ieu. Waalaikumsalam. Asup. Langsung ulah disampeurkeun keur sewoteun ka dapur lah jeung kenci kopi. Jeung kenci kopi bikin suguhkeun. Udah ngopi belum? Meneng-meneng bae. Ngopi, ngapa ngopi? Ada mah seuri keur sewoteun pan. Manyun. Kumis baplang segede galengan.
mun kumis nasak digangan sakit kumah bibir lah coba itah yuk ditanya akang ngambek lain cucing ngambek cucing ah ajak cadel pelototan tatap wajahnya anak tahan ku oeng-oeng hideng ti hideng ti hideng insyaallah cus jadi cabok di dinyak ini batur kesewatan diajak cadel atau dicabok di dinyak ini masya masya Allah tuh didik anak orang setelah lahir titipkan ke pasantren titipkan ke kiai titipkan ke pengajian ulah sekolah doang sekolah penting penting tapi lebih penting di ilmu agama jarang saatik jaman jaman kiwari sekolah laluhur tapi tengah di ewa adaban tinggalin dina video-video nurtanu tenar enanya kerpiral budak sekolah teh wani ngalawan ke guru nah bener deh geus lain rahasia alam deui, geus eueuh adab ka guruna teh. Murid-murid santri mah datang kulah wa ka guruna nyentak, guruna dehem geus keung gempeur. Baheula uing keur dikowong kitu kan. Keur meujeunna resep heureuy, da emang tukang heureuy kabeh ge santri ge nya. Horoy lumpatan. Silih sakab jeung babaturan teh. Ah pokona kumaha we haleuleuy garandeng, langsung guru teh tihanda teh. Diuk guru diuk ngesot cium tangan mundur deui geus kitu ieu mah lain sedih ningali video viral budak sakola ka guruna segala ngajak gelut ditimpah guruna teh masya Allah aya dilawan ka kepret budakna bebeja ka kolotna dilaporkeun ka polisi guru nu ditewak lain budakna bener teu iya nu disebut HAM teh hak asasi manusia jadi eueuh adab kana jadi guru da baheula mah jaman sikurung asup kuliah sakola teh kitu asup ieu sakolaan we loba kanyadakeun pasantren nya baheula mah sakolaan ge teh kitu iya bener asup sakola teh baris kabeh ngajajan leungeun set panjang babuk sugan mewek budak sakola henteu wah ha di babuk teh jeuri baheula mah baheula mah seuri di babuk teh teu ngambek leungeun aman leungeun aman alhamdulillah euy teu aman euy teu dibabuk euy cabang panjang tarik ku guru teu ngerjakeun PR ciwir sak belak atuhu balik mewek bebeja ka bapak uing beuh bapak naon sia mewek baik sakola diciwir usaha diciwir upah guru naon sia diciwir teu ngerjakeun PR belah mana saya diciwir belah katuhu tah waing tambahan belah kencak sia ngerakeun aing sia mah teu ngajakeun PR wajar saya diciwir ge tah kolot baheula ayeuna mah lain sia makana eueuh adaban sugan aya budak ayeuna lamun teu ngaji ka rieu leumpangna ye eueuh inungna keur nyapu ge ditubruk ayeuna mah pat ngagoler di solokan cek inungna dasar si anak setan ngajawab emak anak setan pan abdi teh anak mama berarti mama setan kakolhotna nyebut setan masya masya Allah didik sok nyangke dimana kang dia kang dadan nyenarang teteh dia boga anak sok wayana didik pasantrenkeun sakolakeun ngajikeun pokona supaya mahi sakolah heuk bae sing luhur oge mangga da butuh urang ilmu dunia ge tapi agama ulah tinggalin bener tah supaya tetap pinter tapi tetap beradab dan berakhlak insya insyaallah nu katilu wahulatuhu ma'as solihin cara-cara atau syarat atau ciri bahagiana rumah tangga aya dina nu katilu wahulatuhu ma'as solihin loba kumpul ngariung jeung ahli-ahli jalma-jalma anu saroleh kakang dadan di mana anjeun ke rumah tangga aek cicing di ditu di lembur sebelah jeung pamajikan wayahna sing daek ngahiji jeung para solihin ngahiji jeung para kiai menta nasehat-nasehatna menta nasehat-nasehat pikeun urang rumah tangga nu hade nasehat pikeun urang cicing di lembur batur kumaha carana sababna sing bisa nitipkeun diri nyangsangkeun raga di mana wae ayana sing bisa mipit amit ngalah menta datang ka sareng tarang undur ka teh punduk netet tarajeun nincak hambalan insyaallah di mana we anjeun cicingna bakal meunang kabagjaan ti Allah Subhanahu nu kaopat warizku fi biladi ai fi qoriyati neangan milik rizkina di lembur sorangan di nagara sorangan jangan sampai urang ninggalkeun pamajikan jauh-jauh atawa sabalikna ulah nepi ka ninggalkeun salaki jauh jauh pos dunia terbalik we dah ya kurang kumaha pan si Akum setia nanya kasih esih teh
Esih-esihna galak wae nepi ka ayeuna judes sih esih mah. Nya padahal mah si aku main bogoheun bu guru Yola bogoheun. Heeh ka si Akum teh ngan teu wanieun we ngomongna. Heeh. Si esih cemburuan. Si Doi mah geus dikahadepan pamajikanna geus maot si Doi teh keur di Arab. Tuhnya ulah kos gitu bisi ayah didir mangga teh ting tapi bakal rasakan orang-orang yang pergi ke luar negeri kerja ninggalkan rumah tangga nah walaupun duit ayah pasti bakal tetap merasakan kesepian tiada ada perhatian tah dulur jamaah sadayana opat ciri etamun ayah di urang hiji pasangan soleh dan soleh dua boga turunan abror soleh dan soleh tilu ngahiji jeung jelema anu soleh opat neangan rezeki milikna di lembur sorangan dalam artian jangan terlalu sering meninggalkan keluar kakak saminggu dua minggu atau sabulan sakali masih kena dibilang wajar tapi munggu setahunan ninggalkan keluarga seetik banyak pengkhianatan yang dilakukan hartana loba tapi kusawa perhatian tungtung namah jadi merasa tetap kecewa tah dulu jamaah saya rupina tijisimu cekapkan sakitu bae kirang sinaran angkuna nyunkun dihapunten hatur nuhun doa tijamaah sadayana katingali simkuringnya jag-jag deui ieunya Masya Allah berarti doa ibu bapak diijabah ku Allah subhanahu wa ta'ala mangga dulu jamaah saya sawara kusim kuring tentu ku doanya ya arhamar rahimina irhamna lakal hamdu ya ma'bud lakal hamdu ya mawjud ya dha jalali wal ikram Allahumma salli ala habibina wa syafi'ina wa karimina maulana muhammad wa barik wa salim wa radiyallahu ta'ala angkuli sahabati rasulillahi ajmain alhamdulillah rabbi alamin hamda syakirina hamdan na'imin hamda yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaikal karim wa li'adhimi sultanih Allahumma salli wa sallim ala sayyidina muhammad wa ala ali sayyidina muhammad Allahumma arhamna bi barakati Taurati Musa wa Zaburi Daud wa Injil Isa wa Furqana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Allahumma hasil maqasidana Allahumma hasil maqasidana Allahumma hasil maqasidana wa maqasid Bapak Darmadi dan Ibu Ida wa maqasid Bapak Kang Dadan dan Teteh Diah wa maqasid sadayana jamaah hasil maqasidana wa balik muradana waqdi hawa ijana min umuri dunya wal akhirah innaka ala kulli syai'in qadir rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil Ibu jamaah sadayana rupina tiji simu cekapkeun sakitu bae Cikuray Gunung Cikuray ira ka Jampang Leuwih paturay urang paturay insyaallah lain waktu patepang de ragisa belah di Banjar bapa hajat anu bageur diremekeun taduanna pamugya Allah ngaganjar nyalametkeun kasadayana nyalametkeun kasada salamet bapak sohibul hajatna amin salamet calon panganten nu baris ditikahkeunana salamet ibu-ibu bapak-bapak pemuda-pemudi santriawan santriawati nu halaladirna salamet para guru para kiai ajengan sadayana sakitu tiji simkuring kirang langkung nanyunkeun dihapunten hadanallah wa iyyakum ajmain assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.